Hello Kitty. Ayo, ayunkan deh, mentang deh, mentang deh. 1, 2, 3. Iya. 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 Kayak apa tuh, Tiana? Alah, sudah gue. Hayang naon tadi teh? Hayang Lukiona. Lukiona teh naon? Lukiona geuning. Oh. Lukiona. Lukiona. Nu gambar naon? Gambar Hello Kitty. Sareng? Hah? Sareng gambar naon? Hello Kitty. Warna kumaha? Hah? Warna naon? Warna pink. Pink. Hideung saya mah. Hah? Hideung. Noh, bapak mah resep nu hideung. Atuh mau mesen yang bodas yang merah. Calik deh, calik deh, calik deh, dadana calik. Calik, kiat, ujuh. Halo. Halo, tuh kan. Siap, 1, 2, 3. Gak. 1, 2, 3. Dadah mama, aku senang.